Cek batur cenah teu boga mah tong maksa-maksakeun da hayang geuningan. Nyisihkeun jeung celengan. Jelema teu boga mah gede cita-cita mah. Nah, teh ini baroga mihal rese bete daging 50.000. Aing mun batur moal moal hese aing. Engke ge panginjeumkeun ka si Nyai sugan ah. Can boga duit jeung bayar lajaban tereh urang cenah. Sok bogaeun wae manehna mah da. Si Nyai ah sugan we aya milik kitu. Nu udun eta udunan. Teu di eta teh ku urang nya ku saha rajaban kira. Sugan teh raya. Motor ngajogrog siap nih kemana udah. Nyi. Nyai. Ini kok solowokan. Nah, Mak. Oh. Nah. Lain eh pangabutuh mak. Butuh nah ieu. Rajaban ceu tereh atuh cing nyium aing gocap mah. Oh, tereh rajaban mah Heeh. Rajab. Da era meureunnan urang teu budunan mah. Di mana? Ngapa cicing kos main usaha boga anak teh. Sok boga wae geuningan sasarina mah. Itu usaha mas boga di mana? Mah teh ujug-ujug datang ti langit. Ari salima mah teh kosong-kosong ting cerak emak, ieu maneh mah geuning sok aya we. Di mana mah teh ah, gua teh boga. Teu 50 ge 30 we supaya jeung eta. Da kuduna meureun sabaraha eta ge teu naktor. 10.000 ge geus eueuh. Teu naktor eta oge Nyai, ieu nama mun nya biayana sabogana we mun sakumaha bogana cenah. Malahan mun teu boga mah tong maksa-maksakeun teh da ieu hayang jeung celengan da moal hirup wae mun urang teh. Hayang celengan udah aneh nginjem aneh. Udah pasti mah teu nyaho nginjem tibatan aing kena bukuna kosong. Si emak cemeureun eta Cancun we cemeureunnan. Geus ka ieu cek batu teh naon? Viral teh kitu udunan cenah ai sok era mah aing. Da batu lajeun duit nang nginjem da moal nyahoeun batur mah penting mah kacingkon. 30 we 30 nyi. Eueuh mah teh ah buka duit. Piraku maneh teh. Ieu ieu kosongnya. Tingali aya duitan. Teu tina eueuh. Boga. Budak yang jajan teu dibere, baru boga duit mah teh. Aing mah nyai mun sasarina ge teu boga duit mun boga beas mah ku beas. Ieu mah da lain maksa nu eta na aing we hayang yang celengan atuh jeung di akhirat. Kitu nan teu maksa mah naon. Henteu, teu maksa eta ge saboga teuing teu naon aya meureun mere cenah teu boga mah tong maksakeun. Da aing era nyai ngagelincing ke hadir ka masjid coba teu ngajingjing. Coba teu bayaran. Buras we. Buras kudu make man meuli minyak-minyak.